Ini parah nih. Nasi rik-rik goblok teh atuh lila pisan nyebut teh konsep teh nya. Wah, iya si goblok ya kekarahuan. Tuh, konsep mah. Si alila-lila teuing aing geus ngadadak ti tadi sia teh nyebut teh ti isuk konsep teh. Geus gampang meuli kopi mah ditu ge loba warung mah. Goblok lah kana kopi. Boga eupana teu maneh geus mau eupana teu? Mah wa duit mah gampang yang meuli kopi di. Ya, ya, naik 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 ya. Anjir kana kopi segala. Ya beli. Apa lauk? Apa lauk? HP po tinggalin dagoan. Tinggalin HP. Si goblok. Ibu tek musik apa? Huh, ngawadul ieu mah. Budak, mau kemana? Eh, teh ka Ciamis, rek nguseup. Ngan si Mardoyok teu paruguh, kalah kabalik deui. Geus siap aing loba duit mah. Wah ngopi di ditu wah nguseup yap. Eh, nge nguseup. Oh, jeung si Bang Doyok. Moal aing mah moal ngilu lah. Astagfirullah. Ya, ulah nanyakeun masalah jejer ya. Jejer mah aya 2. Geus siap naik. Eh, siapa sampai ngilu moal ngilu aing mah. Yang geus satu maksa mah, yap. Nam. Pegangan dulu kalau mau ikut ya. Heeh, sia teh budak buru. Aduh, masuk buntu. Anu balik atuh. Oh, banyak rangda, Mang Jack. Oh, banyak rangda. Budak. Alah si goblok nak ka mana itu? Budak. Tah kunaon nu gelo loba nu burung. Huh, alhamdulillah hirabbil alamin rengsek euy. Ngan hanjaka pisan. Kelakuan siga goblok. Eh, Mardoyok. Lo maneh hebat euy keur ngubah mobil anjir, boga mobil alus maneh euy. Hiji deui bana. Urang butuh itu tuh, butuh bonsai tuh, urang erek meuli heula udud. Kayak ka dieu deui. Sok kalem, kayak dikumbah ku urang, urang tah, di ieu unggul ieu. Sok. Si Mardoyo kapal pura buka setim gitu teh. Ya rasaan aing teu buka. Ah, lumayan. Yang rokok jeung kopi. Tagih ke geus. Ah, beres ya. Ah. Ah, si Mardoyokeun ayeuna. Ya, gitu gitu. Sok, sok ah, si loba mau mobil tadi. Aduh. Herang janda, herang janda. Wuh. Sok, yuk si menang deui mah pamajikan. Bos, aing herang yok mana mah. Ngan hanjaka pisan kelakuan siga cedar. Aduh. Aduh, anjir. Ka maneh? Meuni daekan pangumbahkeun mobil aing. Can anggeus Mardoyok, bakal yang sakedong aing ubah mobil. Gila, aing hayang bersih mah. Cicing heula tuh Mardoyok. Ah, kurang mah. Jih, lah aing mah teu nitah ngumbah mobil sia teh. Ngaji dong lah Mardoyok, sia mah rusuh wae cenah hayang herang mobil teh cicing. Mingguan cicing. Ah, aing si goblok naon nu dirasa mobil aing karek meunang nyetil. Jing si eta euy. Soak aing mah. Anjing, sirit Mardoyok. Bos, bos euy ngaleueut kopi terus mundur deui. Anjing, dirasa sia Mardoyok. Awas ku aing tagih anjing mun nganjuk. Borok ku aing ka imahna. Geus ah. Tinggal minta duitna aing ge. Beak euy. Sok. Beres tuh. Ya rek kudu dia. Sok wae nu seungeut. Mardoyok, siapa tuh kira-kira? Ya, kurang capek-capek ngubah mobil di beres sabatang. Ya, di batu lagi 50.000, dina mahalna eta teh. Nu dirasa sia teh goblok. Lah sia nu pas nu elan kan. Aing geus bisi hayang udud sia ku aing dibere sok aing pangnyeungeutkeun. Goblok sia mah nu dirasa teh yuk. Erek manuhunkeun sia teh kalau kayak ngaduluk aing sia teh. Anjing, ah. Oh, aing si goblok galak ngamuk ka aing nu dirasa si goblok. Anjay.